Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Desmina Pertiwi di kelas 10-11. Abdi di dieu bade ngadongeng Sasakala Sangkuriang Tangkuban Parahu. Dahulu kala di kayangan aya dewa jeung dewi anu ngalakukeun kasalahan nu badag. Nu jadi hukumanna maranehna dihukum turun ka bumi dan menjelma sebagai hewan. Sang dewa berubah menjadi anjing bernama Tumang dan sang dewi berubah menjadi babi hutan yang bernama Celeng Wayungan. Di hiji poe aya hiji raja Sunda nuker aya di leuweung nu rek ngaburu sasatoa nu aya di leuweung eta. Pas keur ngaburu, manehna ngarasa hayang buang air kecil. Tungtungna sang raja nepikeun hajatna di semak-semak. Pek teh henteu sangaja si cai manihna teh kalah kakumpul di batok kalapa anu geus garing. Ceceng wayungan anu pas keur aya di sakitaranna nginum cai seni sang raja aja ngaleungitkeun rasa hausna. Sabab manehanana jalemaan seorang dewi kayangan, henteu lila manehanana hamil ngalahirkeun budak. Raja nu aya keneh di sakitaran leuweung ngadenge suara budak orok anu keur ceurik, tuluy we manehanana teh neangan suara budak orok eta. Nempo hiji orok awewe nu geulis ngagoler di antara semak-semak. Sabab ngarasa iba, orok eta dibawa ku raja ka istana. Tuluy kumanehna diurus jiga ka budak sorangan. Tapi manehna teu pernah sadar amun budak eta teh budak kandungna sorangan. Sepanjang waktu orok eta teh tumbuh jadi awewe nu geulis anu namina Dayang Sumbing. Kageelisan Dayang Sumbing terkenal saentero negeri. Loba raja jeung pangeran anu ngarebutkeun meh bisa nikah jeung Dayang Sumbing. Bahkan nepikeun ka aya peperangan antar kerajaan. Dayang Sumbing teh nyaeta seorang putri nu resep menenun. Sawareh waktuna lolobana jang ngejieun kain tenun anu lembut. Hiji poe Dayang Sumbing keur nganenun gulungan benang manehanana lagrag nepi ka kaluar istana. Sabab manehanana bangsawan, Dayang Sumbing diulahkeun ninggalkeun istana.
Manehanana ngarasa putus asa jang mawa benang. Manehanana ngucapkeun sumpah amun aya nu manggihan gulungan benangna, amun nu manggihana awewe arek dijadikeun saudara. Amun nu manggihana lalaki arek manehna nikahkeun. Henteu lila hiji anjing datang mawa gulungan anu dayang sumbing. Sabab manehanana geus bersumpah, manehanana tetep menuhi janjinya nu arek nikahkeun meski si tumang teh nyaeta saekor anjing. Ngadenge sang putri arek nikahkeun jelemaan anjing, nyieun sang raja teh jadi murka. Manehna ngusir dayang sumbil kaluar ti istana. Kini Dayang Sumbi tinggal Ayeuna dayang sumbing cicing di hiji pondok nu sederhana di tengah leuweung jeung si tumang anu selalu setia maturan si dayang sumbing. Tina berjalana waktu dayang sumbing ayeuna apaleun lamun si tumang teh lain anjing biasa. Unggal bulan purnama manehanana berubah deui ka wujud aslina. sesuai janjinya. Mereka Sesuai jeung janjina, akhirna maranehna nikah. Tuluy boga hiji budak nu diaranan Sangkuriang. Sangkuriang tumbuh jadi budak nu aktif jeung kuat. Tapi dayang sumbing masih keneh ngarahasiakeun bapana bahwa si tumang teh ayahna. Nepi ka hiji waktu si Sangkuriang dipitah ku indungna aja ngaburu hati rusak. Tuluy Sangkuriang nginci ka tengah leuweung jeung si tumang. Pas keur ngaburu, Sangkuriang rada kasulitan neangan sasataan. Tapi ujug-ujug manehanana ningali hiji babi Dia bade ngadongeng tuluy tungtungan manehanana ngaburu babi hutan eta. Manehanana ngudag
budak ketika Dina arek dipanah. hiji mangsa Si Tumang nu sadar bahwa diceritakeun da di aya hutan hiji eta putri teh raja nyaeta di Jawa ninina si Barat. Sangkuriang. Ngaranna Dayang Bakat Sumbing. keukeuh jeung tingkah lakuna si Tumang anu Dayang matak jadi gagal Sumbing kana boga buruanan. hiji anak Tungtungna si lalaki Sangkuriang nu manehna kasep si Tumang ngaranna buktikan Sangkuriang. ka pae. Sangkuriang karesepanana ngaburu Ngarasa teu bisa balik jeung leungeun nu kosong, tungtungna si Sangkuriang ngeureut si Tumang tuluy mawa hati tina anjing peliharaanana. Pas dipilih indungna ngarasa bangga sabab bisa mawa hati rusa anu keur dihayangkeun indungna. Manehanana langsung masak hati anu dibawa ku budakna tanpa manehanana sadar naon anu geus terjadi. Pas geus beres dahar, Dayang Sumbing mika Sangkuriang ngageroan si Tumang jang dibere dahar. Sabab geus ngarasa bersalah geus ngabunuh si Tumang, Sangkuriang ngaku lamun hak embungeun nuturkeun ka hayang Sangkuriang. ngadenge eta si Dayang Sumbing ngamuk, "Pergi kau, pergi kau, anak tidak tahu diri. Begitu caramu membalas kebaikan si Tumang. Yang balik deui Tiga-tiganya kamu ka membunuhnya istrina dan mengambil Sangkuriang hatinya." nyaritakeun kajadian eta ka indungna nyaeta Dayang Sumbing. Pikiran namun indungna Akhirna si Tumang diusir ka jero hutan ku Sangkuriang. ningali Saantos indungna Sangkuriang balik Dayang Sumbing deui terus ngadoa ka para dewa ka istrina Sangkuriang nyaritakeun kajadian eta ka indungna nyaeta Dayang kalayan Sumbing. geus eci Dayang Balik Sumbing deui tinggal sorangan. atos kajadian eta Dayang Sumbing teras ngadoa jeung napa tina hiji wangsa dewa-dewa masukan kajadian ka Dayang Sumbing nyaeta rupa awe ngora jeung geulis Sanggeus nginjik ti imahna, Sangkuriang labu nepikeun ka teu inget nanaon. Tos mameueun pisan Sangkuriang mangkat akhirna Sangkuriang mutuskeun balik deui Ka indungna, santos nepi ka indungna. nya oge Sangkuriang ningali aya hiji awewe nu geulis kacida nu lain indungna. Ningali tina kageulisanana akhirna Sangkuriang niat rek ngalamar sabalikna oge Sangkuriang teh sosok jalmi anu kasep nu matak nyieun Dayang Sumbing oge resepeun ka pamuda eta teh. Dina hiji poe Sangkuriang ceritana rek pamit menta izin kaburu
ngaburu di leuweung sangkuriang menta dayang sumbing pangarapikeun tali nu di talian dina sirahna dayang sumbing reuaseun pas ningali aya baret dina sirahna sangkuriang nu arek jadi calon suamina teh. Urut baret eta teh percis pisan kos anakna tos ngarantau baheula dayang sumbing merhatikeun terus dipikir-pikir beungeutna oge mirip pisan jeung anakna nu mangkat ti heula. Dayang sumbing mulai ngarasa curiga. Akhirna dayang sumbing niat rek ngagagalkeun perkawinan teh. Dayang sumbing teras ngajukeun 2 syarat ka pamuda eta. Kahiji dayang sumbing hoyong pamuda eta ngabandung cai Citarum. Kadua dayang sumbing hoyong hiji sampan parahu anu gede pikeun nyebrang Citarum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Desmina Pertiwi di kelas 10 11 abdi dieu bade ngadongeng Sasakala Sangkuriang. Dina hiji mangsa dicaritakeun aya hiji putri raja di Jawa Barat ngaranna Dayang Sumbing. Dayang Sumbing boga hiji anak lalaki nu kasep ngaranna Sangkuriang. Sangkuriang karesepanana ngaburu sasatoan di leuweung. Sangkuriang dibaturan ku hiji anjing nu ngaranna Hungang. Anjing eta lain sawajar anjing nu sabenerna. Anjing eta titisan dewa nu mangrupa bapana Sangkuriang. Dina hiji poe Sangkuriang jeung Humang mangkat ka hiji leuweung. Nah kunaon pas Sangkuriang nitah si Humang budak buruan ka leuweung. Si Humang embung nuturkeun ka hayang Sangkuriang. Nah, akhirna si Humang diusir ka jero hutan ku Sangkuriang. Saantos Sangkuriang balik deui ka istrina, Sangkuriang nyaritakeun kajadian eta ka indukna nyaeta Dayang Sumbing. Hutan ku Sangkuriang. Saantos Sangkuriang balik deui ka istrina, Sangkuriang nyaritakeun kajadian eta ka indukna nyaeta Dayang Sumbing. Hutan ku Sangkuriang. Saantos Sangkuriang